Kepada kesempatan yang berbahagia ini kita dapat berkumpul dalam rangka pimpinan para masyarakat di Konstitusi Sukabumi tahun 2020. Semoga saja aktivitas terakhir berhubungan dengan parohnya dan pelaku kepada Yesus sekalian. Menjadi limpahan pada diri yang kita masih bisa melakukan untuk keluar dari masalah yang kami bangsa semua sekalian. Semoga kita semua dijadikan umat yang biasa pada sunnah ya Rabbal Alamin. Konten ibadah haji itu berbeda nama donor haji punya bahasa di administrasi usul manajemen organisasi barang lipat dan Kementerian Agama Republik Indonesia. Cipoleh Sultan Sekarang satu Sukabumi tahun Usia Hijau Jakarta tahun 2008. Kemudian terakhir tahun 2013. Dan itu sebelumnya yang boleh ini langsung. Untuk selanjutnya ya waktu seluruh-luruhnya silakan kepada Bapak Dr. Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wa nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Marilah kita ucapkan alhamdulillah hari ini kita bisa berkumpul dalam dan bimbingan pra manasik haji Sukabumi yang berada di Yayasan Jamiatul Muta'allimin. Hari ini saya diminta untuk berbagi dengan Bapak Ibu hal-hal yang berkaitan dengan isi agama dalam ritual ibadah haji. Pertama, terima kasih atas kesempatan yang diberikan khusus untuk kantor Kementerian Agama Kota Sukabumi dari jajaran kepala kantor, kasubag, kepala seksi dan juga staf. Dan hari ini kita bisa melaksanakan kegiatan ini dan mudah-mudahan bisa berjalan dengan lancar, bisa berjalan sesuai harapan yang diinginkan oleh kita semua. Bapak Ibu yang saya hormati, kalau dilihat tentang visi moderasi beragama, bahasanya mungkin terlalu asing karena memang baru muncul sekitar 5 tahun terakhir. Istilah moderasi beragama ini berkaitan dengan di antara program Kementerian Agama. Kita lihat beberapa yang ingin disampaikan pada paparan ini, kurang lebih ini materinya. Nah, Bapak Ibu yang hari ini akan insya Allah tahun 2021 berangkat haji, kita senantiasa berdoa karena memang tahun kemarin terpending untuk tidak bisa berangkat karena corona. Corona itu hanya wasilah saja, wasilah. Mungkin tidak ada corona pun 2020 kemarin tetap tidak berangkat. Satu. Ya. Mudah-mudahan yang di Zoom juga terdengar suaranya. Ya, harapan kita bahwa 2021 ini mudah-mudahan tidak lagi ada kendala, Bu ya. Mudah-mudahan. Karena memang yang namanya musibah, yang namanya wabah itu rumusnya hanya satu. Tidak ada yang menginginkan, tapi tidak bisa dicegah, itu aja. Kalau sudah terjadi, ya terjadi saja. Gitu. Ya, Bapak Ibu, kalau sepak bahasa Sunda, boleh nggak Bu? Boleh ya. Jadi hari abdi ngobrol kita sok jadi ingat pengawasan. Tapi itu sahabatnya sebenarnya, saya mau berbagi walah. Campurnya, ya campur. Orang Sunda, orang lain. Tapi masalahnya kalau untuk haji biasanya suka ada dari tempat lain gitu ya, dari asal lain. Oke Bapak Ibu, kita lihat sebelum masuk tentang moderasi beragama dalam haji adalah tentang hakikat agama. Hakikat agama itu, ini ada seorang ahli, kalau bahasa kita ada seorang ilmuwan, tapi memang dia bukan Islam, tapi dia meneliti tentang Indonesia. Ini dilakukan di abad 20, abad 19. Meminjam istilah Clifford Geertz bahwa agama yang menonjol saat ini adalah agama yang performatif, yang hanya menonjolkan, yang hanya ditonjolkan terhadap orang lain. Jadi maksudnya performatif teh, kita hanya beragama, pengen dilihat orang bahwa kita beragama gitu. Bentuknya boleh jadi karena ada KTP agamanya Islam, atau kalau misalkan bapak-bapak pakai peci,
oh Islam. Padahal di Indonesia mah nganggo peci ge non muslim oge nganggo peci, Pak. Komo peci hideung mah, ya. Peci hideung. Mun kopiah bodas biasana anu tos berangkat haji atau anu beres umroh atau santri anu meser sisi jalan, Pak. Eta ge nganggo kopiah bodas oge sami gitu. Atau ibu-ibu nganggo jilbab, nganggo cadar, ayeuna mah da cadar jeung masker teh teu benten nya, nutupan oge. Katingalina eta performa atau katingalina itu seperti orang Islam. Jadi, nah ya. Padahal dasar agama itu adalah spiritualitas atau spiritualisme atau nilai-nilai spiritual. Agama yang spiritual itu adalah agama yang indah, yang berjalan dengan tradisi, lokalisme, dan menerima keberagaman. Maksudnya bahwa yang namanya agama itu hakikatnya adalah hubungan manusia dengan Tuhan, antara kita sebagai orang Islam dengan Allah. Maksudnya dijalankan tradisi, ada perilaku-perilaku, ada kebiasaan-kebiasaan yang dilakukan. Lokalisme maksudnya ada kekhasan, kekhususan yang tempat-tempat tertentu. Contoh Bapak Ibu, upami mungkin Bapak Ibu angkat 2020 hiji, bakal katinggal umat Islam sakitu seueurna ternyata berbeda-beda. Naonana? Pakaiannya beda-beda. Kopeahna ge beda-beda, Pak. Tong boroning nana kopeahna ge beda. Aya nu siga kieu, aya nu biasa, aya nu nyungcung ka luhur malah. Malah aya nu teu dikopeah segala, Pak. Ya. Artinya kenapa bisa berbeda-beda begitunya? Karena mereka punya adat, kebiasaan, budaya, dan lokal tertentu. Dan menerima keberagaman. Maksudnya kita sebagai orang Islam, sebagai orang yang beragama, Allah tidak apa ya? Allah tuh bukan tidak bisa kabeh di Islam tidak bisa. Tetapi Allah mencoba kepada kita menguji dengan keberagaman itu, keberagaman, maksudnya perbedaan-perbedaan itu, apakah kita akan lebih meningkatkan keimanan atau tidak? Atau justru malah menurunkan keimanan kalau ternyata kita menganggap diri kita harus sama dengan Allah. Nah, seperti halnya alam back to nature, maka kita juga harus back to basic. Nah, agama itu berdasarkan tingkat spiritual. Nah, Bapak Ibu, istilah moderasi beragama, naon sih moderasi teh? Moderasi teh, Bu, Pak, itu dari kata moderat. Moderat itu artinya ada di tengah-tengah. Lamun dina konsep ayeuna budi urang dengan canggihna teknologi internet Bapak Ibu tiasa ningali dina WA, setiap kita itu bisa belajar agama dari situ. Bapak Ibu lamun hayong naros bagaimana hukum haji, kumaha umroh, kumaha ayeuna miqat, nganggo kain ihram dan lain-lain. Haleresna ayeuna mah Bapak Ibu tinggal buka YouTube, tinggal tulis tampil. Bapak Ibu sekali dina Google kayak muncul Pak aya web-web anu berbicara tentang kita. Tapi ternyata ada dampak, Pak. Ketika bebasnya orang untuk bisa mengakses informasi, ada orang yang beragama Islam, kita bicara Islam, ada orang Islam yang belajar agama mungkin dari informasi tanpa mengkonfirmasi ngobrol deui atau naroskeun benar atau henteu, akhirnya apa yang terjadi? Dia anggap apa yang dia baca benar, Pak. Sehingga geus maca urang apa yang muncul ketika dia baca itu menganggap orang lain yang berbeda dengan dia. Itu yang kita kenal istilahnya radikal ayeuna teh. Orang nyebutnya fundamental, hanya melihat keberagamaan dari hal-hal yang sifatnya seperti itu. Hapunten. Bapak Ibu mungkin upami berangkat haji, bahkan dari hal-hal anu benten sareng kebiasaan orang ningali di dari tata caranya saja sudah berbeda. Contoh, sholat, lamun mungkin di mana di Abah ngurilingan ya, di Mekah biasa ditinggal mungkin. Ayeuna sholat teh Allahu Akbar. Naonana tah?
pandanganana di dia Pak. Aya anu pandanganana di dia, aya anu pandanganana di luhur, aya anu pandanganana kieu. Lamun di kampung orang, di masjid orang, sering atau jarang? Jarang. Tapi engke orang kaditu mah pasti ningali itu benten-benten. Nah, lamun kejadian siga kitu Pak, ulah logika ya kesan kieu. Eta mah beda salatna jeung urang. Eta mah atau agamana beda jeung urang. Nah, boha-boha beda paham. Atau orangna teu mendalami ajaran agama orang dengan betul. Nah, maka gitu. Islam itu sangat luas. Untuk hal-hal yang bersifat fikhiyah dina tata cara ibadah, sifatna furu'iyah. Ari furu'iyah teh cabang, ari cabang kumaha? Berbeda pendapat. Nah, bisa beda pendapat padahal Quran nasarua, hadis nasarua. Ternyata yang berbeda adalah cara memahaminya. Kenapa? Karena setiap orang punya kebiasaan dan naon cek urang banyak iyalah. Menerima informasinya kan benten-benten. Sepertos punten, Imam tinggalna anjeunna di Mekah. Di Mekah itu suasana panas. Informasi yang dia dapatkan juga muncul. Jadi setiap orang dengan pendapatnya akan berbeda karena tempat dia tinggal, ilmu yang dia dapatkan, tapi bukan berarti salah. Dan kayak orang upami berangkat hajiannya, sok Pak katinggal upami zaman anu normal kapungkur, kan lamun dina mazhab Syafi'i Pak, sekarang Pak kumaha dah? Batalnya. Tapi ketika di saat Bapak Ibu tawaf, eta persinggungan anak kan tiasa kitu kene Pak. Lamun enak Pak antel kumaha? Kabayang lamun hayang kacai Pak. Lebih. Matakan tapi da ulah di kaki aduh abdi nu beser kumaha nya ke kacai wae. Insyaallah mah. Sim percaya di sini sepuhnya sok aduh abdi makan penyakit bae. Nya ya beser. Boson gitu ya. Di ditu mah kadang-kadang kitu teh hilap Pak, Bu. Kunaon sababna? Karena pemikiran hayang kacai hayang ibadah sebenarnya mah. Jadi kata kuncinya orang hayang fokus supaya bisa ibadah teh nya pikiran urang we ulah ka mana-mana gitu maksudna, ya. Nah, jadi hartosna berbeda-beda pada saat nanti Bapak Ibu berada di sana itu mending ditaroskeun heula. Pak, kunaonnya itu juga gitu. Emang lareskeun kitu teh. Oh, eta mah kieu. Ustaz harus adil, harus ulah kieu. Oh, eta mah salah, nu bener mah geus urang kieu. Tah, Pak, Bu, upami punya pendapat begitu yang terjadi nanti di sana bakal loba pasir. Padahalnya dina Quran tos disebutkeun, mungkin kesimpulan ditinggalkeun, Bu. Di antara yang membuat nilai pada haji kita itu kurang naonana pahalana itu karena memang kita melakukan tindakan-tindakan yang kan termasuk ritual rukun, tapi hal-hal anu bersosial aya nu disebatkeun ditinggalikeun we artinya dalilna. Masih panjang saudara nama, tapi prinsipnya Bapak Ibu tidak boleh rofas. Rofas itu apa? Rofas itu bersama. Hartosna bisa mengurangi, tapi iraha waktosna, aya waktosna Bu. Jadi lamun ibu sareng bapak anu berangkatna bersama-sama, kade komo anu teganganna tinggi, ulah dugi ka kumaha-kumaha. Dan kemah pan istri sareng istri di ditu nya, kamegat sareng pabeget deui. Jadi lamun hayang naon teh? Lamun hoyong ketepang teh kedah janjian. Lamun teu janjian rada repot, Pak. Rada repot. Tapi biasanya Pak, pengalaman sok kadang-kadang istri sareng suami kedah tiasa nahan diri. Mungkin aya di antawis poin anu kedah
dipelajari ku urang sadayana dina masalah moderasi teh nya sabar. Sabar. Mungkin orang tinggal. Oke. Nah, moderasi kan kumaha? Ibadah haji itu bisa jadi ibadah sekaligus juga moderasi kita dalam beragama. Nah, sebab pada saat itu tidak hanya orang Indonesia saja yang datang di sana. Kabayang tuh orang usul lagi aya nu ti Arab, aya nu ti Afrika, aya nu ti Amerika, aya orang Turki, orang Eropa, orang mana ngumpul sadaya di dinya. Tiasa kabayang orang bakal ningali lalaki jongkung bodoh bari hidung. Aya awewe geulis bodas. Aya segala rupa aya. Di dinya Bu Allah nyiptakeun ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Berarti Allah bukan tidak bisa menciptakan manusia itu sama, tapi memang itulah kehendak Allah agar lita'arafu, agar saling mengenal, berinteraksi, saling berkomunikasi. Nah, Bapak Ibu, haji bisa menerima keragaman. Ya orang Indonesia beda-beda, anu Sunda beda-beda. Omo Sunda dengan selain Sunda. Orang Jawa Barat, sareng Jakarta, sareng Jawa Timur, sareng Jawa Tengah beda-beda. Walaupun sarua orang Indonesia. Tapi engke pada saat orang di ditu mah insyaallah jadi dulur teh. Mun papanggih teh, Pak Indonesia. Indonesia deh, Pak. Ya, kadang-kadang orang sok tidak disangka-sangka karena kita menyapa orang dan kita menyebut bahwa orang dari Indonesia. Karena orang Indonesia mah terkenal orangnya ramah-ramah, Pak. Gitu. Nah, jika memahami keragaman itu maka jamaah tersebut sudah menerapkan sikap moderat dalam beragama. Jadi maksudnya Bapak Ibu, dina beragama, komo dina ngalaksanakeun ibadah haji, lidah kita teh kena dijaga non sababna ulah saucap-ucapna ulah sa petrak-petrak malah itu nya buat hidup gitu goreng patutnya ulah arek goreng arek ente ciptaan Gusti Allah itu komo alamun teh mah naon eta kikituan Allah dina hadis lagi ini bola jadi pasea hanya gara-gara gitu waktu 2014 tadi itu ieu mah sakloter lah gitunya sakloter Pak sakloter punten aya ustad berenannya duh kayak mah meureun hoyong kumaha abis kuring teh terang kan urang teh gaduh karom karom di luhur teh meureun aya ketua regu aya karom teras di meureunnan aya pembimbing haji lah di ditu teh mereka yang lebih paham jadi lamun aya naon teh urang konsultasi teh ke mereka Pak ketika terjadi perbedaan pendapat mending diselesaikan dengan kekeluargaan punten aya kajentenan anu kurang saya muka kitab ngahaja meureun mawa kitab di dieu teh Pak dibuka kitab cek kieu oge kieu dalilna mun teu kieu atuh tungtungna jadi ribut di jero teh Pak cek pembimbing teh aduh tah kieu cenah lamun jamaah palalinter teh cenah marawa bedog sorangan cenah ya tapi dia mah lain rek ngasah bedog atuh cenah maksudna bedog teh ngasah ilmu tapi di dia mah orang nerapkeun ilmu dina palemah ibadah sanes kunaon sababna kita harus bisa menerima keragaman menerima perbedaan selama memang itu dalilna Quran hadis ayat coretna kenapa sih komo aya kaul ulamana ya nu penting mah tah aya nu kadua Pak tadi radikal aya nu kadua ada orang-orang yang cenderung harus bebas dina ngalaksanakeun agama. Nah, iya yang disebut dengan istilah liberal. Jadi di satu pihak anu beragama teh aya nu radikal, anu hanya tekstual we hungkul, gampang ngabid'ahkeun, nyalahkeun, batur salah urang bener, pokoknya urang lah di surgaeun, kunci surga urang geus nyekel. Nu hiji deui lain, bebas pisan dina beragama teh. Nah, moderat itu ada di tengah-tengah. Kita punya sikap tidak radikal, tidak liberal. Naon sababna kitu? Nah, ini penjelasan apa? Naon ukuran dari moderasi? Inti dari ajaran Islam itu ada di tengah-tengah, tidak condong ke kanan, tidak condong ke kiri. La gharbiyata wala syarqiyata.
Intinya naon Pak, dina agama adalah nilai-nilai kemanusiaan. Pan urang ge punten nya, lamun ayeuna punten di jalan anu tabrakan ceritana. Urang kebenaran anu salametna terus nulungan, apa urang nanya heula, Bapak Islam apa non Islam? Arek nulungan jelema cilaka nanya heula agama banyak gitu. Komo lamun tema rada lebih spesifik deui. Ditanyana, Pak, Islamna Islam Ahlussunnah wal Jamaah atau Wahabi, Pak? Arek istilah tabrakan teu kudu nanyakeun nu kitu. Karena apa? Sisi kemanusiaan. Makanya ketika bicara kemanusiaan, kita tidak berbicara label agama, tapi cukup manusia. Sepertos kamari kajantenan waktos di mana? Di Perancis, aya umat Islam anu digorok teh. Ya, ibu-ibu sareng bapak pasti uningan. Hartosna tidak karena dia Islam kemudian kita harus mendorong saja, tapi karena nilai kemanusiaan mah jelema kudu digorok gitu Pak. Dan yakin lamun ngagorok eta umat Islam, yakin umat Islam lain benar Pak. Dadina Islam tidak mengajarkan begitu. Anu ngebom, teroris teh dan lain-lain. Nah, kade ya mungkin tos dipasihan terang oge ku pembimbing sim kuring ngemutan niatan panginten kan enak mah zaman prank Pak, kuninga prank teh heureuy Pak, tapi heureuйna kadang-kadang sok keterlaluan hanya untuk sebuah konten lah, mencek ayeuna budak ayeuna mah nya konten YouTube, IG atau naon lah, ulah tepi ka kebangetan teuing. Punten, dina aturan protokoler pesawat jangan sekali-kali ngobrol masalah bom. Urang tadi nama yang heureuy gitu nya, aya bom, dak urang dibenerkeun. Kade Pak, bisa jadi urang di naon sebutnya diperiksa. Karena apa? Mengucapkan kata-kata seperti itu ketika di pesawat sifatnya sensitif. Tadi nama urang teh hayang heureuy, punten gimana bilih terang tadi nama hayang heureuy, pas gitu ternyata jadi masalah ta eta. Gara-gara cariosan, matakan hapunten mungkin mah bareng lebih baik banyak diam. Mudah-mudahan orang ngumpulkan emas Pak. Kan diam adalah emas. Loba diam, loba emas berarti kan? Gitu. Ketika ada pemahaman yang mengatasnamakan Islam, yang justru merendahkan harkat derajat kemanusiaan, ya Pak. Tidak sedikit ada orang mengatasnamakan Islam, tapi justru merendahkan derajat kemanusiaan. Bahkan menghilangkan kemanusiaan yang ada kehidupan yang Allah sudah tiapkan kepada manusia, itu menurut saya sudah berlebihan dan perlu dikembalikan kepada jalan yang benar. Istilahnya kieu. Tidak sedikit ada orang yang mengatasnamakan Islam. Oh, ini ajaran Islam. Tapi ngebunuh batur, ngebom lah, arek ngancurkeun lah dan lain-lain. Kan yang dikhawatirkan kunaon sababna di Saudi itu Pak, protokol sangat ketat karena tidak sedikit ada orang yang dikhawatirkan itu mau menghancurkan tempat-tempat yang ada di Saudi, Pak. Seperti tidak sedikit ada beberapa kasus ingin hancurkan dengan beberapa cara. Ya, lamun bisa jadi punya niat baik itu masalahnya. Sebab kan orang fahkum bidawahir, menghukumi dari yang nampak saja, tidak bisa dari yang di dalam batinnya. Bahkan malah gitu Pak, ya. Tapi hari umat Islam, nah makanya Bapak Ibu kade kunaon dina pesawat kadang-kadang mawa gunting kuku teu meunang, mawa silet teu meunang, mawa peso teu meunang. Karena dikhawatirkan itu banyak penelitian, orang-orang menggunakan alat-alat itu untuk melakukan perilaku-perilaku tidak terpuji ketika di pesawat, Pak. Makatan ke pami beberangkatan ulah teuing nyandak naon? Alat-alat mekarat itu dah. Mungkin panginten dina tahapan berikutnya bakal dijelaskan. Nah, moderat itu maksudnya kita meyakini cara beribadah kita, tetapi kita menghargai orang lain. Sekali lagi Pak, kita meyakini kebenaran ibadah yang kita lakukan, cara-cara yang kita lakukan, tapi juga kita menghargai naon orang lain yang berbeda. Ulah dugi kejadian kieu pas sholat berjamaah di Mekah atau di Madinah, di Masjidil Haram atau di Masjid Nabawi, pas gitu imamna teh henteu naon, henteu kunut. Urang da biasa kunut di imah teh,
Oh, iya mah Wahabi imamna urang rek kuno teh keukeuh. Hati-hati, Pak. Nu namina salat urang kudu naon tah? Ngikut imam. Jadi lamun imamna teu kunut, urangna kunut teu? Teu kedah kunut. Nah, make kitu, Pak, kana imamna. Tapi lamun ayeuna urang nu kunut, ngimaman, nu teu kunut di belakang, kudu kumaha? Kudu ngiluan. Makanan kudu aya naon tah? Kesepakatan, bahkan urang kudu apal. Da bener jeung teu na salat subuh teh lain ku kunutna wungkul. Nu loba oge adalah kita melaksanakan sholatnya. Ulah dugi ka kita pasea, aing mah cenah euy di Mekah teh loba Wahabi deh kah. Beda jeung di imah. Bahkan mungkin urang mau sholat di Mekah atau di Masjidil Haram, naon sababna teu make kunut imamna. Aduh, Pak, Bu, kade ulah dugi ka kitu. Karena apa? Bukan berarti salah yang tidak pakai kunut, tapi memang yang di sana melakukan pemahamannya tidak menggunakan kunut. Ya sebatlah menggunakan mazhab Imam Hanafi, Imam Maliki punten. Mereka menggunakan itu, sementara Bapak Ibu yang suka kunut atau melaksanakan kunut karena melaksanakan sesuai dengan mazhab Imam Syafi'i. Prinsipnya selama masih kena 4 mazhab, insya Allah tidak ada masalah, Pak. Kan nu pasti nama karena orang teu paham we mazhab-mazhab yang lain, karena orang belajarna ukur hiji mazhab hungkul gitu. Seperti punten upami kajantenan dina palebah mungkin salat berjamaah, imamna langsung alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Teu maca bismillah atau bismillah teh kadenge. Dan memang dituna kitu, Pak. Jadi hartosna hal-hal yang seperti itu jangan sampai terjadi bentrok, asea, dugika jadi gaduh, Pak. Umat Islam lamun masih kene berbicara yang begitu berarti masih radikal, mungkin masih radikal. Nah, secara normatif umat Islam di Indonesia mau dimanapun itu sama. Misalnya soal rukun iman dan rukun Islam, sami, Pak. Yang berbeda itu adalah secara empiris adalah ekspresinya yang nampak di permukaannya. Contohnya, misalkan di NU aya konsep Islam Nusantara. Di Muhammadiyah aya Islam yang berkemajuan. Ini yang disebut berbeda ekspresi, tapi yang diobrolin masih tentang Islam, versi mereka masing-masing, tapi tidak ada yang bertentangan antara satu dengan yang lain. Perbedaannya sangat nampak, tapi hanya dalam ekspresi, tetapi secara normatif sami. Nah, moderasi beragama adalah upaya agar sikap beragama seluruh warga negara di tanah air tetap berada pada jalurnya yang jalur tidak berlebihan. Ulah leuwihkeun, muncul Sunda nama ulah make teuing. Dalamun make teuing mah sok goreng. Ulah tukang teuing, ulah hareup teuing. Pokoknya ulah make teuing berlebihan. Terdapat kecenderungan sebagian orang terjebak pada pengamalan agama yang berlebihan. Dengan mengatasnamakan agama, sebagian orang menebarkan caci maki, amarah, fitnah, berita bohong, memecah belah, bahkan menghilangkan eksistensi kelompok yang berbeda. Jadi ulah dugika terjadi grup-grupan, grup kunut, grup henteu, grup usoli, grup henteu di ditu teh. Naudzubillahi min dzalik, ulah di kejadian kitu, Pak. Ibadah orang yakin benar, sudah keyakinan orang. Tapi hargai ketika orang-orang yang memiliki pandangan yang berbeda. Tidak perlu itu dijadikan sebagai bagian dari proses nupasea. Termasuk mungkin dina palebah mikot. Aya nu 2 dinten, aya nu 3 dinten. Mana anu kena diambil 2 nage leres tiasa. Sok we ngikut saha? Aya karom, aya karu, aya naon, aya ketok kloter, ngiringan we. Ngan lamun teh mah diperbolehkan memilih, nyamangga we, tergantung pilihan. Bahkan biasanya KBIH sok aya ieu na, sok aya naon? Ieu mah urang nyenak nu 2 dinten we atau nyenak anu 3 dinten. Yang pasti dua-duanya juga ada syariatna. Nu ulah teh anu eueuh syariatna, abdi mah sepoe we nah sih.
Ayo mereka sak poe we bisa kita atau akan 5 poe we kada eta mah berarti di luar jalur namanya gitu. Nah, nu ulah teh ieu patah menebar kebencian, caci maki, amarah, padahal engke teh di mana? Di ditu teh urang teh hayang ibadah teh sing bener, sing khusyuk. Ya. Ulah dugi kan nu aya teh kalaka pas saya Ustad anu jeung Ustad anu sarua jamaah padahal. Kade. Urang kedah ngajaga diri, Pak, kedah ngajaga diri. Jika umat Islam hanya memahami cara beragama secara harfiah atau kontekstual saja, maka umat Islam akan mudah menilai sebuah perbuatan itu menyimpang. Tadi teh ya beda jeung urang berarti saya salah tuh eta. Ulah dugi ka kajantenan kitu. Mending kene naros aya dirinya kunaon make kitu, cing abdi hoyong terang lah. Kumaha? Oh, ari abdi mah kieu teh margi kieu. Boa beda sotek usah urang can apal, boa. Ya. Nah, kalau dilihat di Mekah saja cara sholatnya juga berbeda. Atau kalau dalam manasik haji, di Indonesia diajari wanita tidak boleh memakai penutup wajah atau telapak tangan saat ihram, tapi di negara lain justru memakai cadar. Termasuk mungkin ayeuna mah nganggo masker, ya ayeuna mah. Haji adalah laboratorium agar kita melaksanakan moderasi dalam beragama. Prinsipnya Bapak Ibu, indahnya Islam akan terlihat pada saat Bapak Ibu melaksanakan ibadah haji. Karena di situ keragaman itu hanya satu, Pak. Pakai ihram semuanya sama, tidak ada lagi yang pakai status sosial. Pejabat lah ketika di Indonesia na Bapak Ibu, kali itu mah tong mawa bendera naon. Kali itu mah ulah make jabatan naon. Kali itu mah ulah mawa status naon. Pokoknya mah di ditu mah urang umat Islam rek ibadah. Ulah dugi ka aing teh pejabat nah situ gitu-gitu teh. Di situ enggak berlaku, Pak. Di situ tidak berlaku. Kita justru di hadapan Allah ternyata pasti itu jutaan anak urang aya salah satu di antara jutaan naon sih fungsina nyombongkeun angkuh terhadap naon ku urang dipiboga eueuh naon ternyata. Jadi keur kitu mah urang kudu seueur merenung, refleksi, ngemutan, berpikir yang mendalam, mentadaburi kejadian-kejadian yang selama ini terjadi. Bahkan kadang-kadang simkuring kantos naon, kantos ngadangu ada orang-orang tertentu, Pak, anu alim berangkat haji. Padahal duit mah aya. Naon cenah? Sieun urang ke di ditu mah cenah bejana loba kejadian urang ditu dibales di ditu. Aduh urang masih kene sieun. Padahal urang teh niat lagi rek naon dah? Ibadah rek bebersih urang teh. Lamun urang ngarumasakeun urang teh kotor, bebersih yang wajar lah diseuseuh mah rada naon tah? Rada kagesrak-gesruk. Cara nama kumaha dia bisa gesruk nama di ditu mah. Ya. Urang kudu narimakeun bahwa urang teh hayang bersih. Nu ngaranna hayang bersih berarti urang pada posisi urang kudu siap dibersihan. Ulah karena urang datang ti dieu berangkat ti dieu datang ka ditu lain ngabersihan nambahan kotor. Kunaon sababna? Urang tidak pakai ilmu, matakan ayatna bimbingan pra manasik haji atau napi ikin manasik haji nate dalam rangka membekali ulah dugi ka urang teh seueur ti soledatna di ditu teh gitu. Lamun seueur ti soledatna bisa dianggapna eta cenah kemenang ngayakeun naon atuh pembimbingan teh. Atau boleh jadi kemenang ngayakeun pesertana teh hadir. Matakan anu teh hadir atau napi anu hadirna naon langki kedah seueur naon tah? Naros. Persoalannya apakah abdi mah ada kantos berangkat sih? Kadang-kadang sok aya informasi-informasi terbaru, Pak. Seperti ayat simkuring tahun 2014, ayatnya tos 2020 hiji mungkin berangkat. Situasinya sudah berbeda, suasananya sudah lain. Protokol kesehatan pun dipakai, aturannya tos beda. Jadi ulah nganggap bahwa nu baheula teh sarua jeung nu ayeuna tos benten. Tos benten. Nah, naon keunikan ibadah haji? Cobi punten, aduh. Baterainya ya. Punten, Pak. Bapak Ibu, kunaon sih urang teh kedah ngamoderasi tentang masalah ibadah haji? Karena haji itu ibadah unik, Pak. Biayanya besar. Laras tuh?
Ageng pisan Pak. Sakitu teh ageng, cek nu teu gaduh mah ageng, cek nu boga leutik, tapi lamun can menang hidayah kapanggil cantang tuh berangkat Pak. Terus nu kaduana, resikonya tidak ringan, berat Pak resikonya. Ninggalkeun istri, ninggalkeun suami lamun anu berangkatna nyalira, ninggalkeun keluarga, ninggalkeun pagawean, ninggalkeun piduiteun Pak. Ninggalkeun bisnis, teu saeutik jelema mun berangkat teh aduh cenah aing 40 poe di ditu urang beureun bisnis kumaha. Itu sawah sahan rek garap, itu balong sahan rek ngurus. Bisa anu mau kan gondol segala rupa. Berarti perjuangan tidak ringan. Makanya ibadah haji mah kudu kumaha? Kudu ikhlas kembali kepada Allah. Lamun teu balik deui teh geus we teu balik deui geus beres, Pak. Lamun balik deui alhamdulillah. Tapi kadang-kadang aya Pak jelema nu berangkat haji kapuguh zaman Rasul, ibadah haji teh hayang teu balik deui, Pak. Geus we teu balik deui, selesai urusan. Jadi kembali kepada Allah teh sudah we kembali, tidak kembali lagi kepada manusia gitu. Tenaga yang dikeluarkan juga memerlukan persiapan yang besar, Masya Allah. Nah, walaupun demikian jumlah yang menginginkan berangkat haji melebihi kuota wae. Ayeuna tos sabaraha tahun, Pak? Rentangna Sukabumi kota 15 tahun. Masya Allah. Jadi lamun ayeuna budak SMP, Pak, didaftarkeun haji, engke geus kuliah, geus boga budak kakarek berangkat. 15 tahun ya, Masya Allah. Kata Bapak Ibu kedah bersyukur. Berapa banyak orang yang menjual rumah maupun tanahnya untuk berangkat haji, Pak? Maka sudah sewajarnya kalau diperkirakan banyak faidah di balik ibadah haji lebih besar daripada pengorbanan tersebut. Jadi Bapak Ibu jangan khawatir, faidah, manfaat, hikmah Bapak Ibu berangkat haji jauh lebih besar ketimbang pengorbanan yang Bapak Ibu lakukan ketika di tanah air. Hal ini dirasakan oleh ribuan jamaah bahkan jutaan manusia yang pernah melakukan ibadah haji, hanya kuat dan lemahnya nilai yang mereka dapatkan berbeda antara satu dengan yang lain. Matakan mungkin upami Bapak Ibu ayah di itu melaksanakan ibadah haji, sekali ini Pak, melakukan hal-hal yang dilarang, nyobian, itu temayarian tuh nyobaan we. Malah Pak Bu mungkin mari ditu sim kuring yang berenang berbagi dengan Bapak Ibu lebih baik mending loba di masjid atau di Mekah atau di Madinah di masjidnya maksudnya daripada di maktab Pak. Dalam loba di maktab loba ngobrol teh. Kita loba gibah teh Pak. Atau loba jalan-jalan gitu, meyakeun duit. Ulah wakal. Dan nu haji ayeuna mah biasana kitu nya Pak. Berangkat teh acan oleh-oleh naon teh ayanya. Gitu ya Pak, tong dipakai riweuh di itu jadi, aduh ya orang ngirimkan paket kumaha ya, riweuh Pak, tungtungna ibadah teh meyakeun waktu, tawafna teh di mana tah? Di pasar Pak, hate. Tah, matakan punten, kadang-kadang hal-hal nu kitu lamun ku urang teu dijaga Pak, ieu picarioseun, aduh, kirang-kirangna punten. Matakan sim kuring mangginten sanes ayeuna bade mamatahan ngojay kamerinya. Mung ieu mah salit berbagi sareng urang gitu nya sama umat Islam dina hal-hal anu berkaitan sareng ritual ibadah mending fokuskeun lah eta Pak. Kedah gaduh niat, contoh niatna abdi mah bade ngadawamkeun ngaos Quran mudah-mudahan saleno 40 poe di ditu teh 2 kali atau 3 kali khotam Quran. Mending fokus gitu Pak. Atau abdi mah niat ti ayeuna mudah-mudahan salat 5 waktu ulah ketinggalan di masjid. Masjidna lamun teu Masjid Nabawi ya lamun di Mekah di Masjidil Haram. Teu kaliwat. Lamun teu kaliwat Pak, insyaallah aman. Berarti urang teh dah sebenarnya mah Pak hirup urang teh da nungguan waktu salat. Di ditu mah karaos Pak, nungguan waktu salatnya ditungguan Pak. Terus juga di Indonesia kadang-kadang geus dunduran maghrib karek salat asar. Diurang ya. Di ditu mah salatnya ditungguan, Pak. Aduh, berapa jam deh. Malah lamun rek salat Jumat ke Bapak-bapak ya. Kudu 3 jam 4 jam sebelum jam 12 orang kudu geus aya di masjid, Pak. Lamun teu mamam we di luar. Panas. Di dia mah kan salatnya geus imam naik geus imam arek naon beres khutbah kadua ka karek turun datang ya.
Jadi itu mah kudu 3 atau 4 jam meh Bapak Ibu. Naon da istri ge sok aya nu ngiringan Jumatan tong aneh. Nah cenah oh tinggal Jumatan di dieu mah. Di urang mah eueuh, di ditu mah aya Pak nu kitu. Kedah 4 atau tapi 3 jam sebelum pelaksanaan urang kedah tos standby. Da bener karasana urang di ditu mah bener-bener hirup teh nungguan waktu salat. Nah, Bapak Ibu, ketika ibadah haji unik, tapi ada sisi lain dari ibadah haji. Naon ibadah haji teh? Iya Pak. Haji merupakan rukun pamungkas dari rukun Islam. Haji tidak terlepas dari makna menanamkan jiwa solidaritas sehingga dapat langsung diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Matakan praktek anu 4 rukun Islam ayana dina ibadah haji. Seperti ayatna syahadat, tantos ayat dina talbiyah ge urang nyebut syahadat Pak. Kemudian ayat salat, tantos salat urang ngalaksanakeun salat Pak. Zakat teh naon? Ngaluarkeun harta. Prinsip zakat adalah ngabersihan diri. Prinsipnya urang di ditu ngabersihan oge Pak. Termasuk diantaranya orang ketika ayeuna hajina tamatu kedah ngaluarkeun dam. Berarti urang ngaluarkeun naon tah? Harta. Wayahna ketika tamatu kedah dam. Kemudian anu kaopat naon? Saum. Saum teh hati semua Pak. Menahan tina naon? Perilaku cariosan anu kira-kira ulah kurang dilakukan. Jadi 4 rukun Islam aya ngumpul kabeh dina ibadah haji. Tidak mudah meningkatkan kesolehan pribadi ke tahap kesolehan sosial jika kita masih mementingkan kepentingan pribadi. Matakan ke Bapak Ibu kedah saena mah kedah saena sakedahna berangkat teh berbarengan. Sebab di ditu mah kan urang teu apal Pak negeri batur. Lamun ayeuna urang sosoranganan punten komo istri mah ulah nyaliraan ulah. Minimal 3, 5, 10 jalmi ngabri gitu tuh Pak. Sebab lamun ayeuna urang sosorangan gitu teh rentan ketika ada orang punya niat-niat yang tidak benar. Nah Bapak Ibu, no tadi kusimpulan carios teh bagian tina prinsip-prinsip dalam Islam dalam moderasi. Ulah dugika urang termasuk jalmi-jalmi atau napi termasuk para duyufur rahman yang nanti hadir ke sana justru menghilangkan nilai-nilai pahala dari ibadah haji tersebut. Sim kuring ngadoa mudah-mudahan ibu sareng bapak sing disehatkeun. Nu utami nama ayeuna mah ada sehat teh mahal nya. Kumargi mahal kedah dijagi ti ayeuna kulem ulah dugika terlalu malam teuing panginten kitunya. Tuangeun kedah anu leres-leres bergizi ulah sagala dituang. Da urang teh kadang-kadang geus datang di ditu mah hayang nyobaan Pak. Di ditu mah di ditunya teh naon eta anyar meuli tungtungna murus Pak. On kacai we kacai tungtungna loba momen-momen ibadah anu kurang tidak bisa dilaksanakan. Pokoknya mah di ditu mah niatna urang ibadah, pastikan we 5 kali sholat dalam sehari jangan sampai tidak di masjid. Baik istri ataupun juga laki-laki ataupun perempuan. Nya biaya puluh juta, seperti 35 ini Pak. Masih 35 juta lamun ayeuna 40 poe hitunglah siga sapoe di hotel 1 juta gitu lah. Kabayang teu Pak lamun ibu jeung bapak kudu ngendong 1 juta sapoe. Model di Sukabumi kan cangkel. Ayeuna Bapak Ibu berangkat mayat 35 juta berangkat ke Mekah. Kudu ngarasa rugi lamun tepi kan teu berangkat bener, ibadah bener, waktu bener karena leungit 1 juta. Ibarat lamun hitung-hitunganna siga kitu. Hartosna Bapak Ibu, urang pada saat melaksanakan ibadah haji, urang kedah fokus karena ibadah ulah hal-hal anu sanesna. Sakitu. Nah, ketinggalan ya. Oke. Nah, Bapak Ibu, saat sekuring ningalikeun dina slide panginten. Oh, belum munculnya. Taya dina slide biasa ditinggal. Mungkin Bapak Ibu tingali dina naon teh? Dina
kenaonnya teu nyolok Pak ya Pak. Mohon. Tanya Pak, tinggal ke dina Quran surat Al-Baqarah ayat 187. Al-hajju asyhuru ma'lumat faman fardha fihinal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ieu teh kata-katana luar biasa Pak. 3 perbuatan yang yang oleh Allah sudah disampaikan jangan sampai dilakukan. Sigana kendor Pak janten ieu. Tos Pak, tos Pak. Tos. Logornya. Faman fardha fihinal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidal fil hajj. Barang siapa yang menetapkan niatnya dalam bulan itu akan mengerjakan haji, maka tidak boleh rafas. Rafas itu tadi apa? Bersenggama di dalam waktu-waktu yang dilarang tentunya. Kemudian wala fusuqa, jangan berbuat fasik. Berbuat fasik itu berbuat dosa besar. Dosa besar, dosa kecil, perbuatan-perbuatan negatif itu namanya fasik. Kemudian wala jidal fil hajj, dan jangan berbantah-bantahan. Ulah debat kusir anu kira-kira memang bisa jadi pasea. Nah, di antara bentuk moderasi teh di antaranya itu Pak, kata-kata ini. Fil hajj, dalam rangka melaksanakan haji. Jadi Bapak Ibu, kedah orang tiasa ngabentengi diri ku naon tah, ku ilmu supaya orang lebih bijaksana dina bertindak dan bersikap. Biasanya orang-orang anu kapasitas keilmuannya rendah justru jauh lebih frontal, jauh lebih naon toh, lebih wani karena memang ketidakmampuan pemahaman. Matakan punten rumus air beriak tanda tak dalam. Naon air beriak tanda tak dalam teh? Cai ngocor Pak, cokrak nanti gandeng berarti tahu naon tah? Ente jero Pak, dalamun caina jero mah kalem Pak, kalem. Gitu. Simkuring mengakhiri dari apa yang disampaikan hari ini, Bapak Ibu, sikap moderat dalam berhaji di era Covid kumaha? 1, bersabar. Bersabar menghadapi musibah. Sabar merupakan manifestasi atau implementasi tidak keyakinan secara keagamaan atau teologis. Atau juga akidah yang diimplementasikan dalam sikap atau akhlak dalam menghadapi kehidupan sehari-hari. Yang kedua, ikuti anjuran pemerintah, pakar atau pihak berwenang dalam penanggulangan COVID-19. Mungkin ketika ada di sana. Kemudian yang ketiga, mengutamakan keselamatan manusia sesuai dengan kaidah fikih darul mafasid aula min jalil masolih, atau menghilangkan kemudaratan itu harus didahulukan ketimbang mengambil manfaat. Kira-kira lamun urang ini ayeuna manfaatnya lebih besar atau madaratnya lebih besar? Mana lihat madarat dan manfaat? Hati-hati kalau ternyata yang lebih besar adalah madaratnya, lebih baik tinggalkan. Yang keempat, tolong menolong dalam mengatasi COVID-19 dan dampaknya. Tolong menolong harus ikhlas tanpa dibatasi waktu, agama dan status sosial. Ini merupakan perwujudan dalam memperkokoh ukhuwah Islamiyah, basyariah dan watoniyah. Janten Bapak Ibu, di ditu mah urang kedah saling menolong. Sebab lamun tidak saling menolong, justru resikonya kena di ka urang-urang kene. Prinsipnya Allah pada waktu nanti Bapak Ibu laksanakan ibadah haji melihat perilaku urang sadidinten. Niat urang kumaha, perilakuna kumaha. Lamun aya urang melakukan sesuatunya dengan ikhlas, pokoknya ngampi we naon anu kajada ikhlas saja sudah. Tidak terlalu banyak neko-neko lamun cek urang mah nya. Justru nanti lebih tenang dina ngalaksanakeun ibadah. Ketimbang anu sok rame, riweuh, ricuh, malah nu kepo itu bahasa budak ayeuna mah. Itu tungtungna lain jadi kalaka ibadah bener. Malah nu aya gudrut, rame, pasea dan lain-lain. Matakan tadi di Quran wala jidala fil hajj. Jangan saling berbantahan. Urang mah kedah bermusyawarah we lamun aya naon musyawarahkeun. Musyawarahkeun. Biasana rame dina urusan tilu hal. Hiji urusan waktu, 2 urusan duit, 3 urusan nu sejena. Biasana sok jadi rame. Keur kitu mah mending kene diikhlaskeun naon wae oge. Naon sababna? Sebab lamun teu diikhlaskeun, hate urang moal tenang dina ngalaksanakeun ibadah. Niat urang berangkat di Sukabumi, berangkat ke hajian dalam rangka ibadah. Maka sudahlah niatkan semua dalam rangka ibadah.
Lamun tema kudu ngaluarkeun artos, keluarkeun artos. Lamun enak kudu ngaluarkeun tenaga, keluarkeun tenaga. Lamun enak kudu ngaluangkeun waktu, kudu idit subuh-subuh berangkat kudu jam 3. Bisi Bapak Ibunya, di dieu mah urang teh rada langgi tahajud, insyaallah di ditu mah tahajudnya rada gampang. Naon sababna? Rame jam 3 jam 2 teh sayang berangkat ka mana tah? Ka masjid. Prinsipna ngubah kebiasaan urang di Sukabumi, kaditu ulah dibawa kebiasaan burukna. Kebluk dari dia ulah dibawa kaditu. Tapi di ditu anu kebluk justru kudu jadi rajin. Kabawa rajin. Kumamun rajin ngukur hajian hungkul, teu naon sakitu geus alhamdulillah daripada teu rubah-rubah. Ya. Ieu mangan mikirkeun teh kieu. Ulah dugi kejadian kieu, aduh urang naik pesawat kumahanya, kumaha lamun pesawatna ti kelebuk atau kumaha. Encan ge encan naik pesawat geus ripuh ti heula. Pokona mah berangkat telah kaditu ikhlaskan karena Allah. Naon wae nu geus kejadian, tos Bu. Bapak Ibu anu gaduh hartana naon ti ayeuna ngadamal naon tah? Ngadamal surat wasiat. Tos can. Ngadamal ti ayeuna. Kadejang ulah ngajual tanah di belah ditu. Kunaon Pak tong dijual tanah batur. Boleh dijual tanah batur apa? Urang leres Pak, kadang ada surat wasiat. Simkuring diajarkan ke buku gitu. Ada surat wasiat, karena orang cantang tuh balik deui. Ya, dia surat wasiat. Siap semua sesuratan bikin ke ahli waris urang. Ya, Bapak mercayakeun ka maneh, mun ka anak teh mah ka anak atau ka dulur tah. Urang marek ibadah ke itu. Pak, Bu, lamun rek mawa artos niatkeunna ibadah, kade lain keur balanja. Kadang-kadang sok aya kejadian teh sok jadi leungit teh duit teh. Atuh teu kamanfaatkeun aya kejadianana gitu kade. Lamun hayang genah mending keneh balanjana di Indonesia, urang naon? Geus lah kan urang membantu UKM nu aya di nya jadi teriwa ka urangna. Pokona urang mah ibadah di ditu engke mawa cai naon? Jam-jam 5 liter geus eta we. Seperlunya saja. Sebab ayeuna mah Bu, Pak, khawatir, sekali lagi khawatir. Hal-hal yang kita tidak inginkan terjadi. Katakan lebih baik kita menjaga. Simkuring sanesna naon kita saking ku geget dah hoyong berangkat tiap tahun teh nya ngan beureunan daya waktos. Mudah-mudahan dan wajibna Rasul kade Pak ngalaksanakeun ibadah haji mung sakali. Da Rasul ge ngalaksanakeun ibadah haji ge sakali. Ngan ari petugas mah kan sanes deui. Lamun teh Bapak Ibu dikersakeun tiasa berangkat deui beberapa tahun yang akan datang, alhamdulillah. Tapi Bapak Ibu ulah khawatir, ada ibadah-ibadah yang oleh Allah itu yang oleh Allah menurut Rasulnya disamakan ibadahnya dengan ibadah haji sareng umroh. Naon nu kahiji, salat 5 waktu berjamaah di masjid. Itu ibadahna sarua jeung berangkat haji. Ini hadisnya Pak. Nah. Siapa yang berjalan menuju salat wajib berjamaah, maka ia seperti berhaji. Man masya ila salatin makturatin fil jamaati fahiya kahajjatin. Wa man masya ila salati tatawwu'in fahiya ka umratin nafilatin. Barang siapa yang berjalan menuju salat sunnah, maka ia seperti melakukan umroh yang sunnah. Jadi, salat 5 waktu di masjid, kumaha? Pahalana sarua jeung ibadah haji. Kabayang Pak lamun ayeuna urang sapoe 5 kali sapoe ngalaksanakeun ibadah haji tah sapoe. Lamun ayeuna sabulan 30 hajianna gitu. Nu kadua, melakukan salat isyraq. Naon salat isyraq teh? Menunaikannya yaitu dengan salat subuh berjamaah di masjid dan dilanjutkan dengan berzikir hingga matahari terbit sehingga tombak kira-kira 15 menit serta menyempurnakannya dengan salat sunnah 2 rakaat. Orang nyebutnya salat duha, maka itu sama juga dengan melaksanakan ibadah haji. Jadi urang lamun tos beres salat berjamaah di masjid, Pak, ulah ka mana-mana heula. Dugi ka waktu sekira-kira 6:30 tabu tujuan. Namun dilakukan pada rentang waktu setelah salat subuh dugi ka tabu tujuan eta teh, maos Quran, zikir dan lain-lain. Ibadahna sami nilaina sareng ibadah haji. Anu katilu, menghadiri majelis ilmu di masjid. Masjid tidak hanya untuk sholat semata, seringkali dijadikan kajian ilmiah dan kajian keislaman. Mana hadisna? Man goda ilal masjidi
la yuridu illa ayyata'allama khairan aw yu'allimahu kana lahu ka ajrin hajjin taman hajjatu. Siapa yang berangkat ke masjid yang ia inginkan hanyalah untuk belajar kebaikan atau mengajarkan kebaikan, jadi murid atau jadi guru, ia akan mendapatkan pahala haji yang sempurna hajinya. Jadi lamun urang ayeuna tos beresan haji 2002 hiji, hayang haji deui tiap tahun, tiap waktu kumaha carana minimal lakukeun nu tilu eta. Jadi ieu teh Pak motivasi kanggo di antawisna yang mungkin aya naon saudara urang anu teu acan tiasa berangkat haji. Tong hariwang ibadah nu tilu bieu di antarana nilainya sama dengan ibadah haji. Jadi Bapak Ibu anu tiasa berangkat secara fisik ka hajian, ulah dugikat tidak memanfaatkan kesempatan. Karena naon? Tidak setiap orang bisa berangkat. Panginten pakasih sakitu nu tiasa kapihatur bilih aya anu tiasa didiskusikeun mangga. Hapunten kasuhun billahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, berkenalan Bapak narasumber karena materinya. Maka harus Bu, paham Bu. Tapi yang kita harus itu bila yang ditaruskan, maka pengadaran pertama kami di Jalmi ini etap sah. Kembali taruskan di video yang mungkin di situ gaya hal-hal yang kita dia ya kayak paham saya yang Oh iya dengerin. Oke, mangga Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk kita ini beribadah haji ini kuncinya adalah ikhlas. Memang kalau untuk berbicara ikhlas itu susah, mudah diucap tapi susah untuk dilaksanakan untuk ikhlas itu. Yang ada itu kan kalau yang saya rasakan, jadi ada aral nanti aral subha aralnya aral panjang. Apalagi kalau di sana itu misalnya kan di sini sehat, sampai di sana itu subhanallah aralnya luar biasa. Gitu kita ini kan kuncinya harus ikhlas dan ikhlas gitu saya. Jadi bagaimana untuk menerapkan ikhlas itu benar-benar kita ini di sana itu benar-benar bisa mengaplikasikan kata ikhlas tersebut. Jangan sampai di sini kan harus gini. Di sini berangkat sehat sampai ke sana, repotkan orang lain, kita aralnya aral. Jadi kan di tanah oke Pak, jadi terwusu gitu. Laras Bu. Memang kan kalau di sana itu kita harus ikhlas dan ikhlas. Ya. Bagaimana untuk penerapan ikhlas itu supaya kita ini bisa diterapkan aplikasinya setelah dari sana mungkin dari Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi prinsipnya berlatih saja. Justru mungkin orang kaditu teh di antawisna latihan kesabaran oke, latihan keikhlasan oke. Punten mungkin Bu di ditu teh sok el seueur bicara seueur teh kan seueur abdi. Contoh mayar dam sabab tamatu KBH nu hargana sekian, KBH ieu hargana sekian, KBH itu hargana sekian. Beda seperti rame teh Bu. Wih, KBH itu mah murah, nah orang mah mahal. Wah, saya dihakan ku ieu. Ikhlas lah, udahlah. Meureun beda jalur. Husnudon. Ulah loba teuing. Oh, ieu mah cenah bari usaha haji teh. Sok aya nu kitu. Nu sok naon tah? Nu sok naon teh nya sok rame lah. Tapi prinsipnya sama. Setiap orang itu di sana berlatih untuk bersikap ikhlas, berlatih untuk bersikap sabar. Siapapun termasuk anu geus beres hajian ge Bu, datang ke Indonesia kudu sabar. Sabar naon? Sabar lamun diomongkeun batur. Nah cenah haji teh tara ka masjid. Tah kudu sabar. Geus beres di Mekah teh lain kalakah rajin. Kalakah aduh contoh kade atau ih cenah haji teh ngarentenkeun masih keneh. Contoh ya mah. Atau aya teu malieu sabab tersebut haji, aku udah sabar keur kitu mah Bu. Prinsipna orang berlatih sabar itu dari mulai orang hirup ketika orang sahot latihan terus. Karena belajar sabar itu tidak pernah ada batasnya. Termasuk belajar ikhlas. Da urang ge ikhlasnya nikah jeung suami atau istri ayeuna apa? Ikhlas nu teu ikhlas biasa sok dengan deui biasa gitu. Ai mah heureuk. Terimakan saja kelemahan, kekurangan dari pasangan kita. Itu kan bentuk keikhlasan. Karek kanyahoan si bapak teh geuning kieu aing hanya akal. Arek di badok. Terus buka budak tilu, buka dua kopat. Jadi prinsipnya sudah. Jadi memang tidak mudah bicara tentang itu, tapi pada akhirnya semuanya tergantung pada kemampuan belajar kita. Hapunten pilih panjang teuing. Ya dina chat ada yang komen yang berkaitan dengan haji, yaitu pertanyaannya ini kehapus. Bacaan surat ketika sholat. Oh ya. Kalau bacaan surat Isra itu tidak ada bacaan yang dipatenkan. Kami bacaan sholat nama biasa saja seperti biasa. Orang nyebutnya waktu syuruk atau isyrok itu waktu peralihan ketika akan muncul matahari. Kami pertanyaan anak berkaitan dengan syuruk. Bacaan anu standar anu disebutkan di dalam hadis itu adalah setelah membaca surat Al-Fatihah, baca Quran surat Al-Kafirun di rakaat pertama, rakaat kedua bacaan surat Al-Fatihah dengan Al-Ikhlas. Itu dua surat yang dibacakan di rakaat pertama dan kedua itu lebih utama, itu perbandingannya lebih utama. Walaupun ibu dan bapak ketika melaksanakan sholat isyraq atau ketika waktu isyraq itu atau syuruk itu bisa melaksanakan dengan bacaan-bacaan yang lain. Itu pengen apa itu? Oh, mangga bapak. Dan permasalahan sah kelas depannya. Cuma pengen berbeda
yang sampai kesimpulan kesulitan mengenai berbeda misalnya jelas tiap nanti baiknya dasar Laras. Ya. Ya di jalan itu saros pengalaman dilihat dari anak satu ayat yang terberat dalam hati bahwa kesimpulan itu nanti kedah Ya. tidak akan biasa dilakukan. Tuhan Pak. Bapak Ibu, tidak ada kiat khusus untuk itu. Prinsipnya lamun sim kuring mah mungkin sarang masyarakat ya saking berbagi. Kuncinya kita banyak menimba keilmuan dulu terkait dengan ibadah haji, Pak. Biasanya orang yang memiliki wawasan yang luas tentang ibadah haji, dia akan lebih bijak ketika memutuskan sebuah kesimpulan. Itu kalau terkait dengan masalah keilmuannya. Tapi yang lebih repot itu sebetulnya yang bukan bagian dari keilmuan, itu masalah apa? Punten ya, punten. Ya pengalaman. Oke, betul sajian kita pengalaman. Mas ya, biasa kamu suami istri sok di mana sih? Yang terang Bu. Dina palapa panunggu-nunggu keluar di masjid. Pantau belah mana, nomor sabaraha, jam sabaraha. Eta kadang-kadang geus patunggu-tunggu sok lila. Geus lila urang nunggu aya kesel ngamuk. Mama di mana bae tuh? Atau lamun diajak ulin ke pasar balanja. Ibu-ibu kan sok lami balanja, bapak-bapak geus kesel, udud geus beak 2 batang, 3 batang geus beak sabungkus. Manungguan ieu mah majikan diirahat, dikelelep di pasar gitu sudah. Beres teh balanja, lain kalaka nganuhunkeun geus dipang balanjakeun, kalaka pasea ari mama teh sing otak atuh, bapak teh geus capek. Pasea, Bu, pasea. Punten da, pamaget mah egois, hoyongna dilayani. Teu di Sukabumi, teu di Arab sami. Ada ibu-ibu kena paham ku eta. Naon sababna kadang-kadang picarioseun teh seueur. Da Pak salares namanya, salaresna kesabaran itu bukan dina palebah melaksanakan ibadah na wungkul di ditu mah, tapi justru di luar melaksanakan ibadah. Nu tadi teh hal-hal nu tidak terkait dengan ibadah haji, nya kan nungguan jelema atawa ka pasar teh lain ibadah haji teh Pak. Tapi justru ngalatih dirina teh justru pada saat perkara itu. Matakan Bapak Ibu kedah paham deui teh naon anu prioritas, mana anu bukan prioritas. Selesai, Pak. Yang prioritas berarti sudah itu urusannya harus serius, benar lakukan. Anu tidak prioritas, ya beda-beda seetik namina ge jalmi, Pak. Punten pilih si ibu contohnya punten, ibu habis nyebutkan karena ibu-ibu bisa rada rajin. Ngaos kurang rada lami di masjid, bapak kesel ngangkosan. Mending keneh gitu mah saya Pak. Jadi punten ayeuna sim kuring seserian jeung Bapak Ibu. Buah-buahan gimana di halaman? Buah-buahan teh mudah-mudahan teh nya. Tapi paling tidak iya bener dimaksud pasea teh. Kadang-kadang dina tuang enjing-enjing rengse di mana salat subuh kan langki Pak lamun rengse tabu 5 berangkat langsung langki lah. Sok biasana hayang umroh heula, tawaf heula biasana nya punten umroh. Tawaf heula atanapi hoyong naon teh ningalian heula tempat-tempat bersejarah di sekitar eta. Paling dongkap ka mantap sekitar tahun 7 tahun 8. Tidak ada kegiatan yang lain kecuali kan membuat sholat duhur. Tah selama 4 jam eta di jam 8 di jam 12 nanaonan. Banyak dibiarkan ku pasea. Mending keneh sok mending keneh berbagi waktu. Bapak mah jeung bapak-bapak deui ke ketemuan mah lamun tema di masjid. Karena gini Pak, terkadang kalau kita tidak punya target dari Sukabumi kaditu rek naon, tah di dia biasa untuk jadi masalah.
Target naon orang aya ngaji Quran pokoknya 1 hari 2 juz atau 1 hari 3 juz. Waktu habis buat itu berarti si ibu kayak bapak obrol masih ibu. Mah, bapak buka targetnya ngaji heula di masjid jam sekian 3 jam sekian. Kayak panggilnya jam sekian we. Da mau di toilet wae mau di situ ke. Ieu lamun bagi mereka yang dengan mahramnya ya, dengan mahramnya. Kumaha lamun anu sendirian, anu ya baik laki-laki atau perempuan, sebetulnya jauh lebih naon ya, lebih bebas. Dia tidak ada harus pasya jeung naon, jeung pasangan gitu. Tapi kadang-kadang getreng jeung babaturan. Sok aya getrengna lah, sok aya getreng. Makanya di Quran disebutkan wala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Karena Allah teh geus paham jelema teh lamun geus datang gitu teh tah ieu batu ujianna teh ieu tah. Kadang-kadang jeung ibu-ibu deui, si ibu anu geus meuli baju eta tah itu murah cenah. Wah, urang disusulan. Eta gadeuh teh meuli sajadah rada alus ya turutan Turki. Hargana sabaraha real? Ah cenah urang mah sekian real. Wah, jadi rame. Mudah-mudahan Bapak Ibu tadi teh kiat kata mah Pak, kedah gaduh ilmuna, pelajari aja ilmunya. Yang keduanya paling orang kedah gaduh target pribadi ibadah orang bade naon. Nu tangtos target ibadah orang beda sareng batur. Urang teu tiasa bareng jeung babaturan kemana. Beres. Jadi orang mau datang ke mana? Ke maktab jam 7, paling jam 8, jam 8. 8 seetik wajarlah latihan. Kan insya Allah Pak, Bu, hari tuangan mah Bapak Ibu entong hariwang. Entong hariwang. Aya karu, dia yang tanggung jawab urusan dadahareun mah. Tinggal ngomong aja Pak Karu, simpennya di kamar. Abdi mah kan wina tambah sekian. Karena karu di itu pasti ribut dengan nonton. Jangan jelema, ini can kebagian di saha gitu. Tapi lalu panas-panas mah teu aya teh panas-panas. Oh, teh ini teh kita kedah ular teh panas-panas. Prinsipnya Pak, gaduh target ibadah. Bapak Ibu, targetna naon? Ah, abdi bade hajian terus itu naon? Dah waktu teh loba terbuang percuma. Mending kene manfaatkan untuk baca Quran, berzikir, gaduh target Pak. Minimal berapa kali tamatan ngaos Quran selama Bapak Ibu hajian. Mending kena eta. Jadi waktu kita tidak akan habis yang begituan. Supaya bentrokan orang dengan orang lain juga terhindari. Mungkin maksud Allah wala jidala fil hajj teh mungkin maksud abdi geus saya fokus satu ibadah, teu kudu ayeuna berinteraksi jeung batur. Aya waktuna lah eta mah gitu. Geus puguh urang di Indonesia di Sukabumi sok durder wae atuh di ditu mah latihan ulah durder wae gitu. Panggilna sakitu Pak, hapunten nu kasuhun. Pasti sekaki tangan, nu pasti mah lamun aya hal-hal anu mungkin Bapak Ibu dialami, pasti akan jadi cerita lagi buat Bapak Ibu. Ya. Prinsipnya Bapak Ibu mungkin aya di ditu bersikaplah kita untuk bisa menghargai apa yang dilakukan orang lain. Walaupun mungkin secara kebiasaan berbeda antara yang dilakukan oleh kita dengan orang lain. Lebih baik kita taklim. Bapak mungkin di itu, komo di Mekah, itu sok ayat tempat-tempat khusus di belakang anu kajian orang Indonesia. Jadi ayat kajian orang India, kajian orang Inggris, kajian orang mana. Orang Indonesia ayat ngumpul. Dan setiap waktu sholat, komo lalu maghrib Pak, ulah lah kamaktab, itu ngantosan isya. Ya. Ngantosan isya, dan dia sok ayat taklim sekitar 30 sampai 1 jam kegiatan taklim. Ustad-ustad lagi, ustad-ustad orang Indonesia. Ibu-ibu sami ayat kegiatan taklim lagi, bapak-bapak lagi ayat sami. Jadi lebih baik perbanyak waktu kesempatan untuk melaksanakan ibadah. Semoga pada saatnya nanti orang menjadi orang yang bijak menerima perbedaan dengan orang lain. Ya, sakitu wae paminten pilih aya dinu biasa disampaikan mangga. Jadi masalah haji perlu haji fisik mudah
sehatnya. Terus keduanya berpesta itu pasti jelas dengan terus ngawurnya lalu berkat itu ya nanti yang tawisnya ya nanti keilmuannya perasaannya sehingga tidak asal. Lalu kemudian sayangnya kita harus diberikan hampir artinya lebih pada nyabar dengan 40 liter anu sudah baca kasolan kurang ayat istilah nama anu para laurnya itu sekedar para laur itu dari nama makatul mukarramah madinatul munawwarah ya istilahnya mereka makom ijabah saat ijabah insya Allah pembeberapa anugerah itu syukuri kepada kelompok gitu yang bergaji boleh masalah mana gitu sudah dari mana insya Allah bahasa Allah bahasa kertas nah lain rasa gua ulasa ucapnya lain ulasa mudah-mudahan ulasa dapat ya insya Allah gitu. Yang pertama ikhlas tadi dan mulai biasa ikhlas kecuali aku dipastikan bahwa subhanahu wa ta'ala jadi surat Al-Ikhlas qul ya Allah mustafa kecuali yakin yang penting Allah subhanahu wa ta'ala cara kayak Allah insya Allah gimana Allah bakal masih ada akhirnya kalau Allah ya mudah-mudahan biasa nama dinanya kata saya tadi jawab sama di akhirat kasiro tahukit peserta hiji itu bikin berdekatan kita dia hatur bernuhun kasadayana ada nama yang bukan baik wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.